Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh kulahe kerjet tekung sili lagi ngalepaskeun nyawa. Lantaran tilu pelor teh bener-bener ngawut-ngawut isi dada. Getih ngagewor kawas menang nyicikin. Ari Wiragati maneh nama teloba omong. Terus ngarumpuyuk bari nyekal peso nu nancleb dina dada katuhuna. Upami telepat mah dugi kadinya mitra. Menghanyakal kabujeng neng nongnya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajeng gendei bae. Mangga mitra, sok ah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, Ari Wiragati maneh nama teu loba omong. Terus ngarumpuyuk bari nyekal peso nu nancleb dina dada katuhu. Sabab tadi teh teu kaburu disingkahan. Da puguh lajuna peso tarik lir paser sumpit. Wiragati nyarane kana tihang. Amekan ngahegak ti koro anu garing. Tetempoan ngadadak ranyai kararoning. Tapi perbawa sumanget anu tetep ngagedur. Wiragati teu kungsi kapiuhan. Oge tekungsi ilang kasadaran, manehna nguat-nguat maneh nahan ka nyeri bari ngumpulkeun sesa-sesa tanaga. Ya Allah, cilaka aing deui. Moal akhirna masrahkeun eta barang kana bogana. Kumaha mun aing paeh samemeh tepung jeung si Karom? Nah manehna beuti lalila aing. Aya naon di jalan yeuh? Cek hate Wiragati bari ngatur pernapasan. Peso nunan celeb dina dada teu dicabut. Ngahaja pikeun nyocokan getih. Mun dicabut geus tangtu getihna bakal leuwih jiuh. Nu balukarna bakal leuwih goreng. Kulantaran sumangatna teu pareum. Atuh kanyerina teu dirasa. Tuluy maksakeun nangtu ngadeukeutan ka si Bango. Gap dirampak dada anakku lengan kencak teteh lagi setu ayah tanda-tanda kahirupan. Ambura Bango, guling kabaksa ngagunakan pakarang simbenan. Dabongan anjun keboga tekad, rek ngabinasya kakuling. Paingan itah ngali dari kuburan da gening boga niat jahat. Jika na urang deh, bakal balik babarengan. Ukur beda memenitan ya. Cek Wiragati maksakeun nyarita bari terus ngeteyep leumpang jumarik jeung lalieur kop kana kantong nu diisi perhiasan teh ku Wiragati dibuka hayang sidik pisan eusina samemeh maot barang breh teu salah deui eusina barang-barang berharga ditambah ku peta harta karun baingan jago-jago teh tegana nonkeun baji. Nagining barang-barang na lain syautik. Tete laban lalu syaki roban ade. Tumatak jadi senang serta tumatak ngabagyakin kana awak. Kalau matak cilaka jeung mapak gajah. Poe iya poe pamungkas bikin aing. Poe nupang goreng-goreng na sabab nyaksian gene. Banjir getih nu teu eleh longkah. Badan jaman goromolan. Ya Allah, abdi basihan kaki adan. Kanggo nyarametkeun ieu harta. Supaya ulah rag-rag jalma-jalma nu jahat jeung hianat. Wiragati ngagereneng tuluy nutupan deui peti beusi tea. Sup kana kantong terus dijingjing dibawa ka pipir warung. Rag eureun gigireun liang kubur. Wiragati ngahuleng neangan akal mikiran cara nu hade keur nyalametkeun barang. Saeungeus mikir rada lila.
Wiragati nuna kantong di sisi liang kubur tuluy asup deui ka jero warung. Jejarik juga neangan kertas. Kaparengan aya kertas bodas urut bungkus enteh tuluy dibeberkeun. Cukup keur nyieun surat. Muga-muga aya gunana keur turunan aing. Sarta aing kabangih ku jalma anu soleh. Garen tesna terus ngorehan laci meja sabab manehna inget didinya nuna patlot paranti nyatetkeun balanyaan. Sanggeus kapangih Gutrut nulis dina kertas bodas, nulis amanat ku aksara Arab. Wiragati nepi kangesang nulis teh lantaran bari nahan kanyeri sarta amekan beuki eungap. Tatu nyanyautan pating jeletit, nyerina sumarambah ka sakujur badan. Surat nuka hiji beres terus ditilepan Gutrut deunyeun surat nuka dua. Sarua ditulis dina aksara Arab. Surat nuka dua ditujukeun ka si Otas anak Wiragati nu mangkuk di lemur nu geus lila teu patepung. Muga-muga surat di aing bisa katambah kunu jadi anak. Cek Wiragati terus kapipir saung deui. Surat keur si Otas diasupkeun kana saku baju. Ari nu hiji deui diasupkeun kana kantong perhiasan teh. Kalayan teu loba mikir, Wiragati maksakeun turun kana liang kubur, mawa kantong jeung linggis, getruk-getruk ngaliteuneuh dina dasar liang kubur. Numeneran palebah pitempateun sirah mayit. Unggal nancepkeun linggis muringis nahan ka nyeri sarta getih marebei tina tatuna. Tapi Wiragati teu malire kana kaayaan dirina nu sakitu ripuhna. Tujuanana hayang rengse samemeh datang ajal, hayang nyumputkin barang-barang berharga tea sangkan tekapi banda ku jalma jahat. Najan bari jeung ripuh oge akhirna pagawean terengse. Kantong di ruang didinya terus disaeur deui rapih pisan. Teka ciri urut-urutna. Wiragati lugina hate, linggis dituna gigireunana terus nyarane kana taneuh. Amekan beuki kerep napas beuki ponok. Kanyeri beuki namahan. Kesang tiis mimiti bijil, beungeutna sepa. Ya Allah, tepungkeun heula jeung si Karom. Upami geus tepung jeung si Karom, abdi rido dicabut nyawa, abdi rido jadi tumbal ieu tempat. Karom, Karom, di mana maneh ayeuna Karom? Ya kami cilaka Karom. Cek Wiragati bari nyekelan dada anu tatu, getih merebai tina sela-sela ramona. Mitra kaum dangu, panon poe geus tunggang gunung, manuk recet di sarada tongeret reang patemalan, silih tempas jeung pada baturna, kaayaan kacidahegarna, matak betah jeung matak waas, ditambah ku hiliwirna angin gunung anu tiis, matak seger kana awak. Dina kaayaan kitu, di lebak aya anu keur leumpang bangun salse, rebo ku babawaan meunang balanya di kota. Oreng si Karom nu kakara balik ti Sumedang, mawa rupa-rupa barang dagangan, manehna teu rusuh lumampahna sabab geus boga ijiran. Yen dagangan aya di warung, baris cukup ari keur poe eta mah. Tapi barang keur jongjon kitu, manehna ngadenge sora pestol tilu kali. Aweuhanana nyeor kalebak sada aya anu nemalan. Atuh maning ngarenyag si Karom teh, sabab hapal kana sorana. Reg eureun heula. Sada-sada pestol bapa eta mah aya naon make
digunakan. Tara-tara tisasari da biasana getara pengangguran make pesto. Ah tangtu ayah kejadian anu matak bahaya ya. Sabab keayaan kiwari keur werit. Loba jago-jago anu ngabrul ka pileuweungan. Nyaraba ka padesaan. Aing kudu buru-buru nyamperkeun ka bapa ya. Kitu cek si Karom terus leumpang deui leuwih gancang. Hayang buru-buru tepi ka warung. Babawaan anu karasana beurat harita mah teu karasa. Bakatku hayang tereh tepi. Barang sok kadeukeut rungkun awi. Si Karom ngajenghok. Lantaran di jalan aya anu ngagoler bari marurung. Ku si Karom ditegas-tegas tetela asa apal kana rupana. Atuh najan hayang tereh nepi ka warung oge, kapaksa ngadeukeutan heula ka nu keur marurung. Gering maneh belang? Kabeneran tepung di dieu. Kawas nu ngahaja meunang ngatur. Kunaon maneh teh belang? Aya nu mergasa atawa kumaha? Ceuk si Karom ngarasa bunga tepung jeung si Belang. Sabab geus lila di teangan rek males pati. Ari si Belang barang adenge anu nyarita kitu teh ukur ngareret. Sorot panon geus layu tanaga geus sirna. Amekan eungap nyarita pegat-pegat sabab ti koro asa mangpetan. Tapi pikiranana caang keneh. Ingat ka si Karom nu jadi musuhna. Gerung-gerung si Belang marurung. Hate amek ka si Karom tapi kaayaan batan sakitu. Amek nyedek tanaga midek. Kunaon maneh teh Belang? Nah make gegerungan di sisi jalan. Jeung deui getih naon eta teh? Buru-buru. Gunakeun bedug maneh. Aing paehan. Nah make nita maehan. Teu eling maneh teh. Istighfar atuh Belang. Nah teu puguh teuing hirup teh. Si Karom kalah nyeung sirikeun. Ngarasa heran ku omongan si Belang gitu deh. Memang teu puguh bae ajan hirup ribu. Teh hanas. Hayang momot modaran maneh tapi geus eueuh ka kekuatan jeung di badan panas hade leuwih hade paehan aing karom. Ceuk si Belang bari muringis nahan ka nyeri. Oho oho batuk gejlok getih kentel bijil deui tina sungutna. Dada nyeri asa diirik ku gajah. Oh kitu na kunaon make kieu atuh Belang? Aya anu ngabinasa atawa kumaha? Labuh atawa diudag maung? Si Karom kawas anu ngaheureuyan. Manehna deku gigireun si Belang. Dada nyeri. Nyeri Karom. Ampun aing. Hayang bae. Si Belang nangkep dadana. Dua leungeun ngageter beungeutna beuki pias jiga mahit. Nempo kaayaan kitu si Karom watirin. Manehna boro-boro hayang maehan najan ceceup ke bet hayang nulungan. Tapi matak bingung pipetaeun sabab di dinya mah sagala walurat. Sarta ridu ku balanjaan. Si Karom rara tereret nengan jalma sejen sugan aya nu bisa diajak ngagotong. Tapi geus tiiseun eueuh jalma sejen hiji-hiji acan. Ah najan kumaha bae oge si Belang teh kudu ditulungan aing geus biasa mawa barang loba. Geus tuman mangul babaturan anu tatu. Si Belang perlu ditulungan. Perlu ku pitulung kudu dibawa ka warung yeuh. Ceuk si Karom nyokot putusan. Kalayan teu panjang mikir geuyeung si Belang teh dipayang. Terus leumpang gagancangan muruk ka saung. Ari balanjaan kapaksa dituna heula sabab leuwih penting nulungan anu tatu kitu ceuk pikirna. Si Belang gegerungan teu panuju sabab dadana kalah kabeuki nyeri tapi ku si Karom teu didenge. Terus bae dibawa ka warung. Sangis tapi si Karom colohok sabab warung teh paburantak teu puguh. Mejanya ngeyeng, dasukuna potong piring beling geus ngayang, kari bubukna.
Sehingga goler harupin awu jaba pacampur jeng getih. Astagfirullahaladzim, ayah naon ite. Kamana ari bapa? Si Karom lewas gancang si Belang digolerkeun dina bangku. Manehna kalayang koloyong neangan Wiragati nu teu aya di jero warung. Pak. Pak. Di mana, Pak? Yeuk kuring datang, Pak. Aya naon ieu teh, Pak? Di mana Bapak? Si Karom kawas budak leutik anu leungiteun inung. Neangan bari jeung teu puguh rasa. Nyiru jeung boboko di singkaban kamar ditempoan kalacat naik kana taraje. Rek nempo ka kamar anu luhur. Barang sup ngajenghok deui bae. Lantaran samak jeung bantal pinuh ku getih, sisi bilik aya peso balati ngagoler. Ya Allah ya Robi, naon geus kajadian? Nah warung teh jadi kieu. Kamarana manusana atuh be. Palang siang bapak teh cilaka aya anu bergasa. Pak, bapak. Si Karom tepukuh cabak. Terus turun deui ka handap langsung nyamperkeun ka si Belang. Gap nyekel dadana karasa panas mani nyongkab. Si Belang marurung bari kukulutus. Si Karom gugup. Manehna teu geunah cicing gawena luak lieuk neangan Wiragati barang ret ka sisi bilik. Katempo aya pestol ngagoler. Buru-buru dicokot sarta dirampak ku cubungna haneut keneh. Teu salah, tadi teh sora pestol Bapak Wiragati. Tapi naon sababna aya di dieu? Kamana ari bogana yeuh? Cek si Karom ngekeuweuk pestol panona teureureuh neangan Wiragati. Keur kitu si Belang nyarita. Rada bedas kawas anu aral. Karom, urang aing baehan. Mun siang ngantep ka aing, sarua jeung nyiksa lahir batin. Aing mah miha dipae. Aing leuwih hade pae batan dikieu ge mah sabab leuwih nyeri karasana. Paehan Karom, paehan. Si Karom malik neuteup kana beungeut si Belang. Golok-gok si Belang utah getih ti koro ngerebek. Rek ngomong geus teu bisaeun atuh panona meni burial buncelik. Dadana turun naik suku jeung leungeun kaku bangun hareuras. Kawas anu keur sakarat. Nembok itu si Karom jadi bingung ngantep teu werat. Maehan teu kaduga tungtungna kalah olohok. Karom, aing baehan. Si Belang maksakeun deui nyarita sungut nengah budah campur getih. Hah, maneh teh nginum racun? Belang, eta sungut nengah budah? Aing tatu, paehan Karom. Si Karom olohok, tapi kawas anu satengah sadar. Leungeun katuhu nu nyekel pestol ngangkat lalaunan. Congokna lempeng kana tarang si Belang anu ngalempreh teu kuat hoja. Beledag sora pestol sakali karejet. Si Belang reuwas langsung ngaleupaskeun nyawa tarangna gudawang tapak pelor. Astagfirullahaladzim, nah aing tibat jadi jahat. Nah make wani maehan si Belang gara-gara pestol iya. Si Karom jiga anu ngalinur belawar pestol teh dibalangkeun galuarin warung. Brus kana lomang paranti ngaduru kerunta. Si Karom samar porah panona melongkasi Belang anu geus teu nyawaan. Kasangsaraan geus lekasan. Sabot ngahulang kitu kadengen nu marurung di pipir warung. Si Karom buringas jeung luncat ka pipir warung. Hatena ujug-ujug Melang ka Wiragati. Barang tepi ka pipir olohok deui wae. Sabab didinya ngajajar kuburan anyar sarta aya dua liang nu masih keneh gorowong. Sajongjongan mah ngajanteng bari calangap. Reuwas pacampur jeung heran. Kuringkak bulu punukna carengkat ka sieun mimiti timbul dina hatena. Cik sora ti jero liang kubur atuh meni ngajenghok si Karom teh. Asa teu percaya kana eta sora. Sabab pipikiran si Karom keur kaweur.
asa dina pangimpian. Mun bareto mineng mencit jelema nempo getih teu matak soak tapi ayeuna mah hatena jadi ngageter. Jajantungna ratu globa kapaur. Warong, tulungan. Cek Sora Wiragati ti jero liang kubur. Sabab disaprak tas nguburkeun kantong tea teu kuat deui naek. Ngadenge eta Sora Si Karom nyampeurkeun lalaunan. Dibarung ku hate ratu gari ret kahanap kero nyebut ngaran Wiragati. Bapak Wiragati, kunaon ieu teh, Pak? Jrut turun ka jero liang kubur langsung nyangkeh sirah Wiragati. Ngaleh-leh kanatan. Beungeut Wiragati geus sepak pisan panonna ceuleuyeuh getih dina tatu ngaburial keneh. Peso nu nancrep can dicabut. Oh, Yang. Oh, luhun. Buru-buru junduk Bapak Jiraga. Wiragati ngaradak bentes deui nyarita na sumanget ngagedur deui. Kunaon ieu teh saanyana Pak? Saha nu geus ngabinasa ka Bapak? Abdi sejak Belapati. Eta jalma baris dipodaran deui ku abdi. Cik Si Karom kekerot nahan amarah. Beungeutna geuneuk lir beusi atah beuleum. Teu rido nempo Wiragati nu sakitu ripuhna. Dugudu Yang, sabab nu nyeragakeun ka Bapak geus leuwih ti urang raga nyawa. Dibedih ku Bapak. Mayitna aya di warung. Oh, anu ngababengkang di warung? Saha eta teh, Pak? Ngaranna Si Bango. Si Bango. Tapi wayahna ujang ulah loba deuing datanya. Oh, sirah Bapak lieur. Jikoro Bapak aya duhur. Dada. Ngeri. Wiragati muringis dua leungeuna masih keneh nyekelan dada. Dina sela-sela ramo ngaburial getih seger. Kana kumaha abdi teh, Pak? Mayit, mayit. Anu kabangi ku ujang. Kuburkeun dia kabeh ka asup mayit bapa. Nu moal jauh ti dieu garing haruang. Pak, Bapak. Si Karom samara bola. Ulah gugup ujang. Pae mahal benang di singgahan. Geus manco harapan Bapak. Ayeuna mah regepkeun ku ujang. Regepkeun. Mangapa? Teu kumaha abdi teh, Pak? Bapak geus kolot. Geus lipuh. Geus loba kaluar tanaga jeung geudi. Bapak iblis harapan kana salamat. Sabab hirup keneh geus aya di liang kubur kalingaruang. Dagona jalan kitu Bapak rek amanat ka hidup. Sabab hidup teh anak buah Bapak numpang sadiana ka komandan. Ka komandan panginten, Pak? Tanya ka komandan. Bapak asa kahutangan budi ku ujang. Nu daek mimilu ka Bapa. Sok janajan di bawah sangsara. Bisi ujang hayang nyaho kiduloh jeung Si Rod. Geus pae kulengan Bapa. Si Belang kabur bari mawa perhiasan. Ya ayeuna ujang kudu init ka lembur Cidahu. Teangan anak Bapa nu ngaran Si Odas. Pasrahkeun surat ti Bapa keur. Kemanehna agdah kitu ujang. Ceuk Wiragati bari terus peureum nahan ka nyeri. Tetempoan mimiti rumeuk. Mangga Pak, mangga bari dijalankeun ku abdi. Tapi mana suratna Pak? Tos ngadamel atanapi teu acan. Si Karom kuram kireum nahan bicirikeun kagagas ngadenge omongan Wiragati. Ya ujang. Cokot dina saku baju anu kenja. Si Karom, kodok saku baju gorehel ayah surat.
pojokna beureum kabalur ku getih. Si Karom colohok neuteup surat tarangna kerung teu ngarti kana kajadian-kajadian nu geus lumangsung di dinya. Ujang, cilian kuburan bapa sanggan anak bapa babar neangana. Mun ujang aya umur jajapkeun tapi ka dieu sanggan anak bapa teh hese neangan. Ya, kitu amanah di bapa. Cik Wiragati terus beureum ngararasakeun ka nyeri dadana beuki eungap. Pak, mugi sing ageung manah margi bapa moal waka pupus. Pasti bakal damang deui sakumaha biasana. Cobi eta peso urang cabut ku abdi sarta tatuna urang lanongan, Pak. Si Karom ngaragamang kana peso tuli dicekel perahna. Bari hate na deg-degan. Cabut ujang. Tapi lalaunan. Lalaunan nyabutnya ujang. Seret peso dicabut. Burial getihna biji leuwih jiuh Wiragati mani calangap nahan kanyeri. Amekan beki seset di koro asa garing. Wiragati hayang keneh cacarita kasih Karom, tapi tetempoan ngadadak poek sarta celina pating jelengeng katorekan. Purnya ya saya kilat anu nyamer kana sirahna. Brai aya cahya caanga bulung-bung ka langit. Terus aya sora anu pating korowok ngageroan ka Wiragati ngajak init pinah ti eta tempat. Karjet karejet burileng cekleuk. Wiragati puput umur pegat nyawa dipunut kunu agung dicanak kunu kawasa. Pak, bapak, bapak. Si Karom kawas budak. Wiragati anu ngulapes dirontok terus dirangkul. Dikekebek bakat ku mung paturai. Tapi Wiragati ngan kari cangkang. Sukma geus ngalayang ka alam kalanggengan. Si Karom nginghak cerik teu inget kana diri teu sadar kana kaayaan. Poho, yen manehna teh geus kolot sarta lain sakali nyaksian anu sakarat. Tapi harita mah hatena perih. Di dunya teh asa keueung, asa eueuh tuturkeuneun. Asa kaleungitan tuturus. Meunang sajongjongan mah si Karom ngagugulung mayit Wiragati bajuna katepaan getih anu geus kentel. Bareureum kawas tas tarung tapi lila-lila mah si Karom eling. Mayit Wiragati buru-buru digolerkeun nunjang ngaler. Sirah dikaler suku dikidul. Renghap si Karom rumenghap bangun eungap. Pileuleuyan, Pak. Hampura abdi teh. Teu tiasa nulungan. Oge teu tiasa ngabelaan ka bapa, Pak. Naon-naon geus kajadian can ka hati kabeh ku abdi tapi abdi bisa neguh. Yen anu jadi sababna teh harta nu keur pada neangan teh da abdi ge geus nguping. Yen aya sayembara gede. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Si Karom beki sadar manehna kudu mulai sara mayit sabisa-bisa. Kalacat hanya tidak liang kubur maksudna rek neangan padung. Tapi bahana teu aya ukur awi anu bisa digunakeun teh. Kitu ge urut dangdanan warung. Tapi si Karom tetap hayang mulai sara anu leuwih utama. Ulah ngubur mayit cara kasato. Najan teu sampurna ge hayang aya bedana tinulian. Atu buru-buru manehna neuk tekan awi sacukupna keur padung. Sanggeus sayagi tuluy mayit Wiragati dibabener di padungan sarta dikurebkeun sabisa-bisa ku sorangan. Hampura bapak, kapaksa nguburkeun layon teh padu buni wungkul sabab sagala darurat. Moga-moga bapak teh sing pinangih sareng katengtreman sing tiasa istirahat di alam langgeng. Ulah ripuh cara di dunya. Oge mugi-mugi iman Islam bapak ditampi ku Allah.
sarta sing dihampura tina sagala dosa ageng sinarang alit. Amin. Cek si Karom sanggeus rengsek ngurebkeun layon Wiragati. Kaayaan beuki burit sora tongeret reang keneh ari panonpoe geus lila surup. Wanci kitu geus tara aya jalma anu ngulampreng ka jalan eta. Atuh geus taya harepan pikeun menta bantuan kanulian. Tungtungna si Karom kapaksa nguburkeun mayit si Bango jeung si Belang ku sorangan nguburna dibedakeun jeung Wiragati. Akhirna pagawean manehna beres. Bareng jeung reupna peuting, si Karom ngajentul gigireun kuburan Wiragati. Disaksian ku bentang-bentang anu baranang di langit. Dihibur ku sora babence jeung ciang-ciang anu reang. Si Karom asa nu ngeulis, estu lieuk leuweung lieuk lamping jauh ka sintung kalapa. Lieuk deungeun lieuk lain jauh ka indung jeung bapa. Bapa, abdi janji sakabeh amanat bapa bade dijalankeun ku abdi kalayan ikhlas. Najan kedah milari ka tungtung langit oge. Tangtu jang otas baris disungsi ku abdi. Doakeun ku bapa sangkan jang otas tiasa kabantun ka dieu. Permios pak abdi bade miang ayeuna pisan. Ceuk si Karom bari terus nangdung. Memeh ngaleos melaung heula kana kuburan Wiragati nu dicirian ku batu. Sanggeus seubeuh neuteup leos init, rek neangan si Otas jeung inungna ngajalankeun amanat ti Wiragati. Mitra kaum dangu, cag tuna heula lalampahan si Karom nurek ngajalankeun amanat ti Wiragati. Ayeuna urang malikan carita nu geus lila katuna, nyatana kaayaan di lemur Cidahu nyaritakeun si Otas jeung Bihati. Tisaprak bebas tina gangguan gorombolan, lemur Cidahu ngereuyeuh aya kamajuan. Imah-imah diomean ku masing milikna, sawah jeung kebon diurus sakumaha mistina, nu tani jongjon, nu dagang teu hariwang najan balik poek peuting oge taya karisi karempan, kalayan kaayaanana aman. Ari Bihati jeung si Otas hirupna teu daek ngaronyat lantaran najan dibeber-beber oge ari heuleut pakeun pungsat bahan mah tetep we teu mahi keuna ku paribasa totopong heuleut dibeber-beber matan ngalobaan kalah kasoe. Bihati kacida sedihna lantaran najan aman oge pikeun manehna mah teu matak jadi kabungahan. Ari nu jadi sababna urang Cidahu teu weleh ngucik-ngucik kana kajadian nu geus kaliwat. Utamana kana lalampahan Wiragati nu geus jelas ngarugikeun ka urang dinya. Nu pangminengna meunang ka sedih teh si Otas. Lantaran katudingan wae paribasa anak goromolan atawa disebut budak mahiwal. Ku ayana kajadian kitu, si Otas nu tadina geus iker-iker sadar teh kiwari jadi robah deui pamadeganana. Katelengesanana jeung bangorna kancih. Nu akhirna di Cidahu mah moal aya bandingna. Teu aya nu sanggup nyaruaan kana kabangoranna si Otas. Papatah geus teu teurak, pepeling geus teu mahi, malah masok wani ngalawan. Ieu kabeh akibat kuciwa.
sabab jalma urang Cidahu sok nemlehkeun lalampahan Wiragati ka anakna. Sasat katudingan katempuhan buntut maung bapakna anu jahatna nu sangsarana anak. Dina hiji mangsa si Otas ngadaweung sorangan di tepas hareup bari ngalamun mikiran pilampaheun ka hareupna. Keur kitu torojol inungna nyampeurkeun gek diuk deket lawang. Paroman Alum bangun anu ngemu kabingung. Otas, mak rek nanya ka maneh. Omat kudu daek ngajawab kalayan jujur sabab mak teh ieu geus era ku balarea. Geus taak narima omongan jalma loba anu teu pararugu. Ya caritaan naon deui atuh mak. Matak bosan ngadengena lah. Kudu kumaha uing teh atuh. Itu salah kieu salah rek kira benerna uring teh. Hah. Ih. Ulah waka melotot atuh Otas ieu. Kami teh hayang nyarita anu bener pikeun mikiran kaayaan urang ayeuna. Yang bener ge moal bener. Sabab nu teu bener mah lain urang tapi batur mak. Uing ge hayang bener mak. Tapi omongan uing tara aya anu percaya. Rasok dihareureukeun dianggap bodor murah. Puguh lamun jadi bodor mah. Nurutan Sule tuh pan miliar ada nama duitna ge. Eh. Saha nu sok ngahareureukeun teh? Jeung deui soal naon anu dihareureukeunana? Asa teu puguh teuing maneh maca carita teh. Ya biasa we malah. Jalma-jalma nu parnok pikiranana. Teu apal kana lalakon uing jeung bapa. Mau percaya jeung nu ngahargaan teh ukur sabatara jalma. Kolot-kolot anu geus wawuh ka bapa. Saha di antarana? Aki Juhri, Bah Wiryo, Wa Ujo jeung Mang Karim. Nu sejen mah ukur ngalerewe jeung ngajebian. Agar teu lain percayaeun jeung si Otas mah. Anak goromolan pikeun ajiseun. Tak kitu cenah mah. Mitra, bi hati tungkul bari narik napas jero. Manehna ge ngarasa heran sabab urang Cidahu loba keneh nu goreng hate ka manehna jeung anakna. Kabawa ku kagorengan Wiragati tapi teu kabeh eta oge da aya anu ngarti sarta aya anu biasa cara sasari. Taena rek nyaritakeun naon, mak? Mak teh rek nanya. Nah nya maneh geus kumawani ngabedahkeun balong Ki Emad. Mun nya nanaonan eta teh atuh da moal aya gunana. Nah cek saha mah? Ulah nanya cek saha saha na. Jawab heula. Nya uing ngabedahkeun balong Si Emad mah. Arek kumaha? Ujang anaking anak emak. Cik atuh geura mikir da geus dewasa geus meujeuhna mikiran pikahareupeun. Keur mah Ujang teh kakotoran ku lampah nu jadi bapa. Katamah-tamah laku lampah sorangan goreng patut atuh beki goreng we meureun. Moal aya harga moal aya anu ngajenan eta pagawean teh salah jeung goreng. Matak cilaka. Geus Ujang ulah sakali-kali deui milampah kitu. Era ku batur, era. Bi hati manitanes nyarita na mamatahan ka anakna. Sangkan ulah milampah goreng. Ih, mak. Uing ge inget kana hal eta. Malah mak uing geus nyoba-nyoba rek ganti pileumpangan ngarobah laku lampah sangkan aya gunana keur balarea. Tapi buktina urang Cidahu mah tetep mikaceuceub ka uing mah sarta bisa kompet daun genjeng bapa teu kurang-kurang nyebut anak haram jadah nyebut turunan garong turunan goromolan jeung sajabana eta kabeh matak nyeri mah matak ponok pangharepan tak kulantaran kitu asa teh gunana rek nyeun kahadean teh teu nu nganggap mah mah ge nyaho mah ge nyaho.
tak karasa jeung kadenge ku cilik emak tapi ulah sarua burungna ieu. Kudu eling salah saurang nu gejul ulah dilawan ku burung. Nu gelo ulah dilawan ku ngaco. Keun bae batur mere kitu rek ieu oge asal urangna bener boga niat anu hade. Kenaon niat anu hade? Lamun batur teu narima. Geus wae ayeuna mah sakarep-karepna. Da pada boga kahayangna jeung cita-cita. Amaluna amalukum we lah. Nya naon ari kahayang maneh teh atuh otas? Hayang males ka nyari ka urang Cidahu mah. Utamana ka jalma-jalma nu ngahina jeung nganggap hina ka uing. Salah sahijina Cimad. Jawab Otas bangun taya kasieun. Ku inung oge eueuh kasieun pisan jigana teh. Nah geus ngahina naon Ki Mad teh atuh Otas? Kieu mah. Minggu nu geus kaliwat uing ulin jeung si Nil. Kai mah si Mad. Maksud derek ngadon ngobrol jeung anakna nu ngaran Nyi Marti. Tapi matak nyeri jeung sedih mah. Asa ditincak hulu kunu ngaran Ki Mad teh. Magarkeun teh anak kami mah moal dibikeun katurunan si Wiragati bisi ka bawa doraka. Kitu kekecapanan teh mah. Meuli jeung ngajablogeun panto atuh. Sasat ngusir sapajadogan ka uing. Tak ulantaran kitu peuting kamari balongna dibedah geuneh ku uing mah. Laukna kalabur ka CCL kabeh. Mitra, barang ngadenge omongan si Otas kitu bihati meningah uleng. Teu bisa nyarita bakatku bingung sabab manehna oge teu ngeunah hari narima omongan kitu di batur mah. Lantaran ngahina ka si Otas sarua jeung ngahina ka dirina. Tapi najan bari jeung kitu oge tetep we hariku lalampahan si Otas mah teu panuju. Sabab sajabana ti goreng patu teh oge ngarugikeun ka sararea. Kimad rugi sabab laukna lapur kalabur. Bihati rugi sabab dipenta tanggung jawab ku Kimad. Kaharti atawan teu, Pak? Nakalah ngaulang. Kaharti Otas, kaharti. Tapi lalampahan maneh teh kaleuleuwihi. Teu dipikir heula, teu disaring heula, nah teu inget yen eta kalakuan teh ngarugikeun ka sararea. Henteu. Dan rugi mah paling ge si Mad wungkul. Teu kitu. Sabab tadi manehna datang ka dieu ngahaja nepungan ka emak. Bari jamuat rot pikasieuneun panuna teu weleh melotot ka emak. Tah lamun geus kieu kudu kumaha saha anu kudu tanggung jawab? Hah? Narek naon si Mad ka dieu? Tong sieun ku molotot nah da mahena mah memang panona bolotot. Gede jengkol geuning duarana teh. Tong sieun mah eta mah adat bolotot mah. Cek si Otas kalah balik nanya deh. Manehna teh menta ganti karugian. Lauk sabalong anu kalabur kasusukan CCL. Kudu dibayar ku emak poe ieu kudu bukti. Hah? Mitra, si Otas colohok bengong teu nyangka bakal aya kajadian kitu. Manehna oge ngarasa reuwas ari dipenta tanggung jawab kitu mada puguh heuleut pakeun pungsat bahan. Heu boro-boro keur mayar ka batur keur dahar sapopoena oge ka Cidawa Luratna. Cageur pohara Widra, hanya kal kabujeng Neng Nong dugi ka diheula dinten ayeuna. Insyaallah urang teraskeun dinten enjing dina seri anu satrasna. Hapunten samudaya kalepatan. Nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caaah.